Jaman breto baheula nuju di pasantren Nurul Huda Pondok Lengsir pimpinan Kiai Haji Ujang Kosasih Cisaat Sukabumi. Sim kuring mah pan lamun batur geus hudang setengah opat tahajud teh uing mah hudang teh pas adan we kitu tah. Geus target batur mah ngabring setengah opat tahajud ka masjid uing mah pas kelowong adan we. Pas sak. Jawab. Jawab. Jika tumpu. Nya uang mah ka ulang teh kelenges. Sare di Pangimaran wa abdi teh dina podium. Begitu sare di Pangimaran, guru arek salat berjamaah subuh ningali suku uing. Allah, ajula. Kujadi salat teh ningali suku uing, pandit tajong ku guru teh. Begitu najong uing, uing lompat jalan panto Pangimaran. Dina panto Pangimaran aya katel urut masak peuting. Ati dinya. Hah? Oh, gara-gara na teh heuh bener. Oh, cuman teh torek sih mah. Adenge we geuningan. Beukit urut masak peuting, katelna katincak, sim kuring nangkara katel ngapung ka luhur, ngebleunterang kana talang. Jeger, ceut guru teh dasar si. Oh, ti dinya mimitina nama. Hah? Naona? Oh, asalna mah uing teh bule. Asalna mah bodas. Wah. Irung mancung. Kulit bule. Kan gara-gara katingang. Irung beak. Kulit tutung. Sia mah yang puas ka dewek goblok. Kitu caritana teh Umi. Tak asawios cek sim kuring. Apalah nama, apalah arti sebuah nama. Nu penting mah hate. Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinallaha yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Di depan Allah tidak melihat sorbana panjang. Allah tidak melihat peci na BHS. Atau kertas HPS mah goblok. Nah ari sih. Allah tidak melihat gamis putih. Allah tidak melihat postur tubuh. Tapi Allah melihat hati dan amal manusia. Benar tak? Gernaon gamis nak. Merosot. Sorbana. Ngelai. Peci nak. Nyeblok. Oh. Samping nak. Tah eta BHS sakara. Ngan sok ningakeun salat subuh. Ecreug teh. Ecreug teh nu kitu. Batak punten 1000 kali hapunten. Ya acara walimatun walimatun nikah. Nikah adalah salah satu sunnah Rasul yang fungsinya adalah aibad. Bantuan aing. Aibad. Aya di dieu nu can kawin. Aya nu can nikah. Nu mana? Oh, paing anggeuneuh katuh. Amal ka kasep masih kene santri mah tong wa ka hayang kawin. Heuh, beuneuh cara dewek. Itulah. Nikah adalah salah satu ibadah anu akur jeung hawa nafsu jeung dipikaresep ku sakabeh jelema. Terus teh aya teh jelema nu buyut kana kawin. Aya teh jelema nu buyut kana nikah. Entong oge anu encan geus pukuh ari nu can nikah mah nu geus kawin oge sok hayang deui. Hayang deui tolak tilu. Heeh. Anu. Ngerti? Mah. Bener teh. Bener teh. Kajeng tungkul-tungkul lain husu molor deui. Adalah salah satu ibadah anu dipikaresep ku sakabeh jelema. Sabab ibadah anu sejen mah wawa makna teu dipikaresep ku jelema. Bener teu? Leres henteu? Ibadah anu dipikaresep ku sakabeh jelema teh hiji-hijina iwal ti nikah. Sabab ibadah anu sejen mah loba keneh nu teu resepna daripada anu resepna. Ka
kana salat loba keneh nu resep loba keneh nu teu resep teu resep hah resep kana main bola weh boya nya jajaran kana main bola sih teh loba keneh nu loba keneh nu migawe salatna loba keneh nu teu migawe salatna loba nu teu migawe lamun di dieu sabaraha RT di dieu PRT 50 RT sabaraha kakak di dieu lamun di dieu 50 kakak sakakana teh aya 5 urang kali 5 250 jelema di masjid nu berjamaah magrib sabaraha jajar 3 jajar 55 sabaraha jajar 2 jajar setengah nah, nah. Sabar aja jar. Satu-satu. Sing bener aja enggak jawabna, cekadeng ye. Lohor sabar aja jar. Dua jajar. Genep dijajar jajar. Genep dijajar jajar. Wah atuh jadi genep kurang. Lu duaan tiang jadi opat. Anu opat aki-aki. Bari nu dua torek deh. Wah riweuh ari kitu mah tuh meureunna. Hayang nanya ka urang dieu berjamaah salat di dieu pinuh teu? Tah. Ka pinuh kitu pinuh. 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 Kana loba loba sia mah era. Pinuh. Siap. Siap. Lohor pinuh. Pinuh. Asar. Pinuh. Maghrib. Pinuh. Isya. Pinuh. Heh, subuh. Tah subuh. Oh, eta panyakitna subuh. Orang mah sholat itu keninginan gitunya maghrib dua jajar alhamdulillah isya sah jajar gitu terpinuh alhamdulillah subuh asar sabaraha hiji imam hiji makmum eta makmum teh jelema tihang oh atuh jadi saurang ari kitu carana nama tak doakeun ya para santri sadayana cing dijadikan ulama-ulama na Allah sing istiqomah dina ngajalankeun agamana amin naon sababna santri adalah pemuda pemuda adalah harapan bangsa sing atoh lamun dihiji lembur aya ulama aya kiai aya santri hirup santri hirup hari kan bar cerita macan sing atoh aya santri naon sababna de panutar him tarik budak murama jang geunakeun ieu mah nu tarhim aki-aki deui aki-aki deui aya di dieu nu sok tarhim saha aki-aki nini pelet siapa jadi kana nini pelet jauh-jauh ah heupan film heh jakat tingkir weh jadi nyamung ya kumaha yeuh jor-joran kana jakat tingkir deui sasaha di dieu nu sok tarhim aki-aki budak ngora aki-aki tau pemuda tarhim kolotra ka pangimaran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gubrak pingsan di pangimaran mangga para warga sadayana gara-gara rugi hari ngeus gugah mae sare deui ge gae poho meureunan ganti ku budak santri siap ganti ku budak ngora lagi antep aki-aki ngagoler di pangimaran di arantep cokot dikna ganti ku budak ngora budak ngora tarhim ya arhamar rahimin Allah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrijal muslimin mantap geunaheun ku bawani geunaheun teu saurang-urang acan hudang sorangan deui ku budak ngora pan gagah datang waktu subuh nakol beduh budak ngora kokoh kene nakol kokol eta kokolna dipuntas jadi corona kitu aya ehwan